Carana kumaha tuh? Nu tadina hayang kalem ku makhluk, kuari bilukeun supaya hayang kalem na ku Allah. Bisa seminggu mal bisa, sebulan, setahun terus bae usaha supaya ieu teh karena Allah, lain sungut karena Allah mah, tapi kesadaran jiwa. Anu tadina boga rasa pangaingna sebab aing teh jabatan aya di aing, gagah aya di aing, kuari jabatan jeung gagah teh pamere Allah, urang ka Allah keun gerage. Ilmu lain urang, nu Allah, jabatan lain urang, titipan Allah, gagah lain urang, titipan Allah. Yuk urang ka Allah keun gerage. Carana biceunan ujub lain sabulan 2 bulan, naunan. Kulantaran hese maka ayalah praktekna riyadhah, ngajar nafsu. Geus ngajam nafsu teh, nafsu urang diajar anu batur-batur lelap ngeunah sare, diajar ku urang nafsu teh sarua nafsu urang hayang hees, maka ku urang diwarah sia ulah hees, batur saat-saat hees maneh mah ulah, sok urang zikir ka Gusti Allah, ngajar nafsu. Ketika ti beurang batur mah hudang nyana mah hees, mantap keur ngaji ge batur mah hudang nyana mah hees bae, eta keur riyadhah. Mendingan di kasumur pareumkeun. Siapa salah nerapkeun riyadhah si kos kitu. Tah, mulai geus ku hari. Geus atuh uzlah, teu bisa riyadhah teh di imah bae uzlah. Lamun Muhammadiyah nanaonan uzlah jauh urang mah titah campur, sebab cek Gusti Allah inni ja'ilun fil ardi khalifah. Encan apaleun? Anu kudu ngurusan teh saha, motifna naon? Uzlah heula. Menta Kangjeng Nabi nyontoan, meme Kangjeng Nabi dakwah, Kangjeng Nabi teh uzlah heula ka Jabal Nur. Kangjeng Nabi di Jabal Nur lain sapoe dua poe, lain saminggu 2 minggu, bubulanan Kangjeng Nabi teh mentang mata merikeun beuteung dimimitian ku Kangjeng, sehingga lantaran mata teu pernah sarep, sare sacukup saeutik bae ala kadar bari diuk kitu keneh, beuteung teu disubuhan ku dahar ku minum, pakaian saya aya, maka diutuslah malaikat Jibril tuh alaihissalam kapanggih, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Tangkep ku malaikat Jibril, baca iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Malaikat Jibril hiber deui ka luhur ngageter-geter. Kangjeng Nabi turun ka handap, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni, zammiluni." Masya Allah, kunaon eta ngageter. Mantak kaji pendek ge pernah nyorangan nurutan Kangjeng Nabi aju kapanggih jeung anak genderuwo atuh nyana ge sarua ka pamajikan, "Aduh mama, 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 ieu kunaon ieu awak tariris kieu, tariris kieu?" Orenganan nyana mah kapanggih jeung genderuwo. Atuh salah. Ai dek kapanggih jeung malaikat Jibril berarti kan kudu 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 kosong beuteung. Ai ieu mah seubeuh beuteung. Salah. Nu datangna atuh papada. Genderuwo mantek datangna ge. Tuh diatur ku Gusti Allah, dilanjutkanlah ku ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq kanyahoanana, kanyahoanana ketika sahabat lapar deuk bebeja ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Aduh, abdi lapar." "Sabaraha poe teh dahar?" "Abdi teh parantos sapoe." "Kami mah geus 3 poe 3 peuting teh dahar." Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, isin amat, isin amat. Duh, bebeja ka Kangjeng Nabi, bebeja ka Kangjeng Nabi, "Tuhan, lapar jasa." "Geus sabaraha poe?" "Abdi geus sapoe sapeuting." Sebab Abu Bakar mah 3 poe 3 peuting. Diganjel Kangjeng Nabi ku batu, "Kula geus 7 poe 7 peuting." Ya, geus lah urang baralik bae. Baralik bae teh akur ieu mah kos kieu mah. Tuh, beuteung. Urang mah barang jadi kiai berkat teu ahad. Beuh, pohara jas. Aya cau, cau dileg-leg, aya salak, salak dileg-leg, aya jeruk, jeruk dileg-leg, aya oncom, oncom dileg-leg. Segala rupa dileg-leg atuh ieu mah pancak korek korosia jeung aing adik kakak. Ya Allah ya Rabb. Can wawuh ka Allah, roh wawuhkeun ka Allah, riyadhohan. Capek mujahadahan perangan, ajar nafsu riyadhoh. Kok ieu hese amat perang jeung nafsu mujahadah. Mulai set gerak. Hese kudu boga guru besi salah riyadhohna. Sebab lamun guruna salah riyadhoh ke kepanuragan, kemudian dahar diatur, nginum diatur, barang balik hayang boga tamu ngagebregeun tangkal balingbing. Lamun etang ke daunan uragag 50 poe eta tamu aya 50, maksudna hayang dibere amplop tolol naon bedana jeung Haji Pendi. Tuh salah riyadhoh, salah riyadhoh. Lepas gitu lillahi ta'ala ka Allah. Mulai geus urang warah gerak nafsu teh melalui thariqah, jalan pintas ka Allah, khusus jalan khusus ke Allah. Mulai sesuai jeung aturan guruna, peuting hudang salat zikir berang gitu keneh, sehingga dibere cara-cara riyadhoh mujahadah jeung tafakur sebulan 2 bulan 3 bulan setahun ner-neran kuari caang hatena lengkah-lengkahna menuju Allah. Anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini ma'rifataka wa mahabbatak. Eueuh nu dipake kahayang ku abdi hiji be, abdi mah hayang ka Gusti. Ai roh mah wauheun ka Allah, ari jasad mah teu wauh ka Allah. Roh mah diciptakeun ku Allah geus ditanya alastu birabbikum, lain tah aing pangeran aranjeun, pan aing pangeran anjeun bener. Qalu bala syahidna, mohon Gusti teh pangeran abdi. Wauh kabeh ge roh mah ka Gusti Allah, jasad mah teu wauh ka Gusti Allah. Ketika diasupkeun roh kana jasad diberelah nafsu. Lamun roh diasupkeun ka jasad eueuh nafsuan cara malaikat. Tapi lamun roh diasupkeun kana jasad pinuh ku nafsu, bahkan ngaleuwihan tina sagala-gala sarua jeung iblis. Geus aya manusia anu ngakuran ka malaikat lamun nafsuna eleh, aya manusia ngakuran ka iblis lamun manusia eleh ku nafsu. Rata-ratana eleh ku nafsu. Contohna model si eta eleh ku nafsu. Kos gitulah kronologi manusia. Lantaran ketika diasupkeun kana jasad nafsuan, maka Allah ngutus para rasul mengembalikan kesucian roh. Roh teh kalimpudan ku nafsu dicaritakeun ku para rasul. Sing hade cek para rasul di zaman Kangjeng Nabi Adam datang ka rasul terakhir Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyana nyaritakeun kana keaslian ron wau ka Allah. Ari jasad mah teu wauheun ka Allah. Mantak ketika dicabut roh jasad mah dibalikeun asal tina taneuh kana taneuh, minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa fiha nukhrijukum taratan ukhra. Itaneuh manusia didamel, itaneuh manusia dibalikeun ka taneuh deui, ti taneuh dikaluarkeun deui. Ari roh kaluar tina jasad. Lamun roh wau ka Allah langsung berhadapan jeung Gusti Allah jagas wau. Lamun roh teu wau ka Allah nyanan deuk ka mana atuh ja ka Allah ge teu wau. Berusaha dek ka Allah ge atuh pan teu wauh. Begitu naik ka langit kahiji bongan teu wauh ka Allah, teu ditarima ku malaikat, dijejak deui ku malaikat, atuh datang deui ka handap jadi kuntilanak. Direnunglah ku hamba-hamba Allah supaya ieu roh urang di dunia keneh wauh ka Allah. Diberelah jalan ku para rasul Allah. Kangjeng Nabi ngajelaskeun melalui kerisalahanana itah nauhidkeun ka Gusti Allah, kade pangeran teh lain kayu lain batu, Allah. Di zaman Kangjeng Nabi teh aya nu langsung percaya, aya nu cicing bae, aya anu langsung inkar. Datang ke Kangjeng Nabi memperjuangkan tauhid, perang terus bae supaya jaho ka Allah, lantaran baheula mah guruna Kangjeng Nabi guru tauhidna tumararantep. Para sahabat menyahoan ka Gusti Allah sebab guruna nyaho ka Gusti Allah. Nu mantak cek Kangjeng Nabi, ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Sahabat kaula mah lir teu beda jeung bintang di langit nu gemerlapan. Ka saha bae anjeun nuturkeun anjeun bakal menang pituduh. Ashabi kan nujum sebab saha guruna Kangjeng Nabi. Teu aya Kangjeng Nabi diguruan ku para sahabat. Sahabat ngaguruan ka muridna, muridna ngaranna tabiin, tabiin haneut keneh guruna para sahabat pasti wauh ka Allah. Atba tabiin ngaguru ka tabiin pasti wauh ka Allah sebab guruna haneut keneh. Mantak cek Kangjeng Nabi, khairul qurun qarni, pang bagus-bagus ya kurun-kurun kaula, sebab kaula mah anu nyampaikeunana dengan wauh ka Allah. Terus sumayalihi, terus nu nyanding ka kaula para sahabat, sumayalihi terus para tabiin, sumayalihi para atba tabiin. Eta mah hade, eta mah baragus kabeh sebab guruna bararagus. Barang aja pending ngaguru ku ari ka kiai, kiai asup Golkar atuh nyana jadi sekretaris Golkar. Haju syukuran deh, alhamdulillah berkat asup Golkar jalan jadi bagus. Tolol teh eta, tolol. Ih, kayak nyawa jelema eta eta. Aduh, ya Allah ya Rabbi, syukuran alhamdulillah. Jadi jelema di jero salah dia teu ngarasa salah. Masya Allah, atau akibat naon guruna. Mentak cakabata mah murid ge kanyahoan asal aya kopeana anu rada tangga saeutik aju ieu calanana calana putih, sampingna ditekeun ka luhur jadi panjangan calana batan samping, jelas ieu samping batur kanyahoan. Lamun aya jelema anu miring, ieu miring make kopeahna, oh ieu teh ieu nu mantak miring berarti ti guruna eta murid Haji Pendi miring rada saeutik kitu eleh main. Lamun kopeah dipiringkeun haju rada ditanggahkeun eleh main. Tapi lamun hareupna anu mancrit dikatukangkeun, anu teu mancrit tadi kahareupkeun, ieu mah diusir ku nu kolot. Poho nya teh make kopeah anu mancrit ka tukang. Eta berarti nu nyandung haju salah balik. Balik diusir ku nu kolot, kos kitu make kopeahna. Gusti Allah kanyahoan. Kuma guru-guru dah, kuma guru, kuma guru, kuma guru. Nah, itu ngade. Nah, didilah Kangjeng Nabi mere ilmu hakikat secara umum ke para sahabat, aya nu secara khusus ka sahabat anu opat termasuk Hudzaifah, Masya Allah ahli hakikat. Dikembangkan deui ku Sidina Abu Bakar Siddiq, terus ngagurukeun ka handap ka handap ka handap ka handap, jadilah Naqsyabandiyah nu dikembangkan ku Syekh Bahauddin Naqsyabandi. Syarif Uzbekistan Naqsyabandi. Kemudian anu la ilaha illallah, la ilaha illallah dikembangkan ku Sidina Ali ka Sidina Husain, Sidina Husain terus ka Syekh Jafar, terus ka Jafar Sadiq, terus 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 datang ka Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, disebut Qadiriyah. Etalah la ilaha illallah. Kadituna aya nu Utsmaniyah, anu Ghazaliyah, aya Syafi'iyah, aya anu Tijaniyah, aya anu Satoriyah, aya anu wow berbagai-bagai. Eta kena la ilaha illallah. Cek Sayyidina Ali, agmid ainaika, peureumkeun dua mata anjeun, ali lisanaka, tangtungkeun lisan anjeun, kul Allah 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 Allah, baca Allah Allah Allah. Naksabandi ngaranna, sebab nu nyieunna jadi Naksabandi, padahal itu lagi begitu. Geus kumaha nu nyieunna tarekat mah? Kuari ge lamun urang boga ilham ti Gusti Allah, haju nyieun tarekat bisa bae, tarekat Supendiah bisa bae. Kadituna muridna dagang karung bae, nipu deui dagang karungna. Aduh Gusti Allah, aduh. Supaya wau ka Allah, abeh kaluarna roh langsung menuju Allah. Carana kumaha? Di dieulah wal insanu yatajawalan ila ilmi syariat. Kemudian manusia teh ngabutuhkeun kana ilmu atuh hayang wau ka Allah mah. Kemudian pertama ilmu syariat, etalah maka pikir tauhidna tauhid sifat jeung asma. Ketika urang make tauhid sifat jeung asma, eta mah bakal kumalandang di alam dunia bersyariat. Sebab asma Allah moal kaluar tina nu kadeuleu ku urang, sifat Allah moal kade moal kaluar tina kadeuleu ku Allah. Jelema nangtung ditangtungkeun ku Allah, berarti eta teh aya kudrat Allah di dinya. Eta teh kudrat Allah, sifat Allah teh kudrat, geus Allahna maha qadir, sifat ma'anina kudrat, sifat manawiyana qadirat. Allah maha kawasa lantaran Allah kasifatan ku kudrat. Jelema nangtung diwuk eta teh ku kudrat Allah jeung iradat Allah kadeuleu ku urang. Satungtung urang bertauhid maka sifat urang bersyariat bae datang ka dinya syariat ngaran. Urang salat make fikih, dititah ku saha ieu? Titah ku Kangjeng Nabi. Anu ngagerakeunana sa? Gusti Allah. Kadeuleu ku mata, kadenge ku ceuli, Allahu akbar. Didinya aya pikihan, didinya aya syariatan, didinya lah aya tauhid asma jeung sifat. Lamun urang datang ka dinya ngaranna ngan bersyariat doang. Ketika orang salat Allahu akbar, ieu mikih ngaranna, menang ti Kangjeng Nabi, dikembangkeun ku para ulama, ijma ulama ngaranna. Sebab dina Al-Qur'an mangan sakadar kumu aqimus shalah, laksanakeun ku anjeun salat. Aya eta ruku sujudna eueuh dina Al-Qur'an. Aya ge aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Eta menang rukun salat ti saha? Ti Imam Syafi'i. Ai Imam Syafi'i teh saha? Mazhab. Kok nyana nyanyahoanan ti Kangjeng Nabi. Ai Kangjeng Nabi pernah nyaritakeun dina hadisna. Kumaha cek Kangjeng Nabi? Cek Kangjeng Nabi neuleuh anjeun kabeh ka kaula kama raaitumuni usolli. Sakumaha anjeun neuleuh ka kaula salat kaula sok deuleukeun. Dideleukeun ku sahabat salatna. Allahu akbar. Kangjeng Nabi ruku, Kangjeng Nabi itidal, Kangjeng Nabi sujud. Salat sunnah 2 rakaat, salat zuhur 4 rakaat, salat asar 4 rakaat, salat maghrib 2 rakaat, salat isya 4 rakaat, salat subuh 2 rakaat. Kama raaitumuni usolli. Dikembangkeunlah ku sahabat rukun salat teh aya 13. Cek Imam Ghazali rukun salat aya 24, cek Haji Pendi aya 75. Bajasa tah ieu guru sasar ieu, guru sasar nu kos kieu. Guru sasar hese 75 loba teuing atuh. Sallu kama raaitumuni usolli. Dihitung tuh kan kos kitu tah. Masya Allah, urang salat sesuai jeung salat Kangjeng Nabi. Allahu akbar, sami'allahu liman hamidah, rabbana walakal hamd. Allahu akbar, rabbighfirli, Allahu akbar, Allah sesuai, mantap. Kadeuleu, kadeuleu. Saha nu ngagerakeun? Allah. Berarti eta gerak Allah kadeuleu, kadeuleu. Sebab Allah mah fa'alu lima yurid. Kadeuleu pagawean Allah. Tuh kan? Kadenge, kadenge. Sebab ku urang kadenge babacaanana. Nu mantak babacaan ahli syariat mah kudu kadenge ku ceuli sorangan. Attah, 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 attah. Babaturan di tukang asak, asak. Oh, asak kayak geus teh. Henteu datang ka salam langsung udang bae asak. Ya Allah. Lamun urang guari tauhidna datang ka asma, tauhid datang ka sifat, nah ieu mah sakieu ngaranna urang bersyariat. Mun urang datang ka dinya dikhawatirkeun asup ka sorgana. Sebab naon? Sebab eta teh can ngurusan batin, roh can diurus ku urang. Encan wauheun ka Allah, kakarak zahirna doang. Lamun urang nyaritakeun zahir loba nu katipu, balik zarah ti Banten, balik zarah ti Buyut Mansur, balik ka dieu di Palima aya nu dagang kadu, baragus jasa kapan dibeli ku urang lantaran zahirna kadeuleu bagus jasa, cucukna ge hararebat jasa. Aju kunyana ge dicolok daging make peso, diasaan kurang amis, horeng tungtung pesona, geus dikaduan jeung geus digulaan, amis kabeh. Bisa ante orang Pandeglang tuh patipuna. Coba cenah ieu juga korek set nya seungit nya amis. Coba nu ieu ieu korek set nya seungit nya amis, haju nyanana teu rek seuri bisaan. Heuh nu dipuna teu rek seuri sial jasa. Geus barariasa nipu mah atuh biasa bae nya ge teu seuri. Begitu diborong ku urang, balik alhamdulillah karaknya nak katipu sia ku aing. Balik kurang, oh, anak incu kabeh kade yeuh, abah tas jarah, hayu urang murak aduh, ayo ayo baragus kabeh yeuh, ayo purak hiji tek atah, purak nu hiji deui tek buruk, purak nu hiji deui tek komeng, kabeh dipurak kudu bener, zahirna bagus, jerona tuh, jerona tuh beres. Salat urang bagus jasa, komo urang lamun neuleuh salat Haji Pendi, masyaallah, katipu urang. Bagus jasa Pak. Usalli fardhu zuhri arba'a rakaat. Allahu akbar. Baih, Masya Allah, Masya Allah. Muammar Gaddafi mah eleh gitu. Beuh, wah salat maghrib coba ge bareng yang Haji Pendi salat maghrib. Ya Allah, keberadnya ada jadi imam. Beuh, bagus jasa, katipu, teu sah tah urang. Atuh jadi mah salat maghrib jadi lagamkeun bat. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Eta beres ya mah. Aduh, pohonnya kutub-kutub rabbani wal arifun subhana. Teu beres si jelema. Tuh lain wayahna mah ulah. Nya mah tetep bae kos kitu. Dibere lam yahtalim ge dikitukeun bae. Urang mah pan lam yahtalim qad mutlaqan bada wa mataza basan fi mada zamani min dawabu falam taraba ma waqan zubabatun abadan bijismil hasani. Nya mah lain. Lam yahtalim qad mutlaqan abada wa matazabas lan fi mada zamani. Teu beres kana. Jadi orang loba katipu ku nya mah. Zohirna bagus, rukuna bagus, sujudna bagus, beuh pohara jasa. Geus makharijul hurufna hebat, di dulu gerakan salatna bagus. Bih datang ka mimiti Allahu Akbar datang ka salam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, salah itu. Pajar nyolatkeun mait di mah. Bagus jasa. Tapi horeng jerona hayang ka alem. Horeng jerona asa aing hebat. Horeng jerona teh batur mah eueuh nu sahebat aing. Horeng jerona beuh aing mah ku Gusti Allah dijadikeun jelema bagus jasa hingga salat aing eueuh anu nandingan. Badiah nage batur mangan 2 atau 4 rakaatnya nama 12 rakaat. Satungtung aya jelema salat bae nya nama. Eta kan keropos. Wali kebablasan nih wali. Haha, can wau ka Allah. Wauna ka makhluk, hayang ka alam ku makhluk. Wauna ka makhluk, hayang dibayar ku makhluk. Wauna ka makhluk, hayang dihebat-hebat ku makhluk. Wauna ka makhluk ketika dicaci dimaki ku makhluk nya teh bendu. Wauna ka makhluk. Nah, satungtung kitu bae ieu urang dikhawatirkeun asup ka sorgaan. Bagus gerakanana batinna jore. Percis kos meuli kadu barang dibuka eueuh hiji-hiji acan. Eueuh da teh mah. Atau mah sakaranjang eueuh hiji-hiji acan. Tinggal incu bae karari. Mana bah? Kaduna mana bah? Eta kecewa. Aja di samping kecewa sedih. Kolot sedih. Ya Allah ya Rabbi tungtung napa pan nyumpang tak baradeg teh. Aduh. Sebab naon deuleu incu geus sarariap we kararetap. Aju nya kieu-kieuan deui kan ka kadu ieu mah teu hasak nya nu ieu mah buruk nu ieu mah aju paburiau nu ngadar kadu. Tah eta kan gara-gara katipu. Nih ge salat ge sarua. Datang ke akhirat engke jelema teh aya nu muflis cek Kangjeng Nabi kumaha nu muflis? Nu muflis teh ketika manehna ditimbang amal kemudian aya batur anu kunyana pernah dizolim, ngahutangnya na teu mayar atawa pernah dicabok atau pernah dianiaya. Kan eta teh kumaha? Batur neangan nyana. Nah, tidinya amal-amalna nu kahadeanna nu amal bagus ditemblekeun ka dieu kanu dizolim teh. Lamun geus beres eueuh masalah, tapi kapan ieu amalnya na nu bagus da geus beak dikadiekeun sedengkeun zolimna encan anggeus sebab lain saurang 2 3 4 5 eta kabeh nungtut ka nyana atuh kagorengan batur dikanyanakeun kabagusanana dikabaturkeun kagorengan batur dikanyanakeun kanyanakeun ngaranna muflis. Manil muflis? Muflis teh eta saha jelema nu muflis teh engka di akhirat ketika dihisab amal bagus dikabaturkeun lantaran nyana zalim amal bat jore dikanyanakeun atuh kan pupurieun. Salat di dunia na salat rapi-rapi bagus-bagus. Eta mah kos calon lurah, kos calon bupati, kos calon gubernur, kos calon menteri, kos calon presiden, nyana sodako bagir jasa hebat hebat, tapi aya ganjarana no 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 no. Sebab naon? Henteu ikhlas lillahi ta'ala. Wauna jeung makhluk hayang kalem ku makhluk teu hayang kalem ku Allah. Di kumaha tuh? Jadi cenah teh sodakoh, sodakoh tinggal sodakoh. Cenah miliaran, miliaran tinggal miliaran. Sebab Al-Quran hak paten. Mukhlisina lahuddin. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ya Allah, hunafa wa yuqimus shalah wa yutuz zakah. Nah, didilah ahli-ahli thariqah supaya wau ka Gusti Allah, supaya zahiran wa batinan. Geus satuti syariat supaya datang ke hakikat melalui thariqah. Kawinkeun geula ge syariat jeung tarekat, abengke berhakikat. Mulai kuari ja syariat mah geus bagus, syarat jeung rukun geus nyaho gerakanana geus bagus. Tinggal thariqahna carana kumaha tuh nu teh tadina hayang ka alam ku makhluk kuari dilukeun supaya hayang ka alamna ku Allah. Bisa seminggu mal bisa sebulan setahun terus bae usaha supaya ieu teh karena Allah, lain sungut karena Allah mah tapi kesadaran jiwa. Anu teh tadina boga rasa pangaingna Sebab aing teh jabatan aya di aing, gagah aya di aing. Kuari jabatan jeung gagah teh pamere Allah, urang ka Allah keun gerage. Ilmu lain urang, nu Allah, jabatan lain urang, titipan Allah, gagah lain urang, titipan Allah. Yuk urang ka Allah keun gerage. Carana miceunan ujub lain sabulan 2 bulan, naunan. Kulantaran hese maka ayalah praktekna riyadhah, ngajar nafsu. Geus ngajam nafsu teh, nafsu urang diajar anu batur-batur lelap ngeunah sare, diajar ku urang nafsu teh. Sarua nafsu urang hayang hees, maka ku urang diwarah, sia ulah hees, batur saat-saat hees maneh mah ulah, sok urang zikir ka Gusti Allah. Ngajar nafsu. Ketika ti beurang batur mah hudang, nyana mah hees, mantap keur ngaji ge batur mah hudang, nyana mah hees bae. Eta keur riyadhah. Mendingan di kasumur pareumkeun. Siapa salah nerapkeun riyadhah si kos kitu. Tah, mulai geus ku hari geus atuh uzlah, teu bisa riyadhah teh di imah bae uzlah. Lamun Muhammadiyah nanaonan uzlah jauh, urang mah titah campur, sebab cek Gusti Allah, inni ja'ilun fil ardi khalifah. Encan apaleun anu kudu ngurusan teh saha, motifna naon, uzlah heula. Menta Kangjeng Nabi nyontoan meme Kangjeng Nabi dakwah, Kangjeng Nabi teh uzlah heula ka Jabal Nur. Kangjeng Nabi di Jabal Nur lain sapoe 2 poe, lain saminggu 2 minggu, bubulanan Kangjeng Nabi teh mentang mata merikeun beuteung dimimitian ku Kangjeng, sehingga lantaran mata teu pernah sarep, sare sacukup saeutik bae, ala kadar bari diuk kitu keneh. Beuteung teu disubuhan ku dahar ku minum, pakaian saya aya, maka diutuslah malaikat Jibril tuh alaihissalam kapanggih, "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." "Iqra ya Muhammad." "Ma ana biqari." Tangkep ku malaikat Jibril, baca iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Malaikat Jibril hiber deui ka luhur ngageter-geter. Kangjeng Nabi turun ka handap, "Ya Khadijah, zammiluni, zammiluni, zammiluni." Masya Allah, kunaon eta ngageter? Mantak kaji pendek ge pernah nyorangan nurutan Kangjeng Nabi aju kapanggih jeung anak genderuwo. Atuh nyana ge sarua ka pamajikan, "Aduh mama, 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 ieu kunaon ieu awak tariris kieu, tariris kieu?" Orenganan nyana mah kapanggih jeung genderuwo. Atuh salah. Ai dek kapanggih jeung malaikat Jibril berarti kan kudu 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 kosong beuteung. Ai ieu mah seubeuh beuteung. Salah. Nu datangna atuh papada. Genderuwo mantek datangna ge. Tuh diatur ku Gusti Allah, dilanjutkanlah ku ku Sayyidina Abu Bakar Siddiq kanyahoanana, kanyahoanana ketika sahabat lapar deuk bebeja ka Sayyidina Abu Bakar Siddiq, "Aduh, abdi lapar." "Sabaraha poe teh dahar?" "Abdi teh parantos sapoe." "Kami mah geus 3 poe 3 peuting teh dahar." Ya Allah ya Rob, ya Allah ya Rob, isin amat, isin amat. Duh, bebeja ka Kangjeng Nabi, bebeja ka Kangjeng Nabi, "Tuhan, lapar jasa." "Geus sabaraha poe?" "Abdi geus sapoe sapeuting." Sebab Abu Bakar mah 3 poe 3 peuting. Diganjel Kangjeng Nabi ku batu, "Kula geus 7 poe 7 peuting." Ya geus lah, urang baralik bae, baralik bae, teu akur ieu mah kos kieu mah. Tuh beuteung urang mah barang jadi kiai berkat teu kadahar. Beuh, pohara jas. Aya cau, cau dileg-leg, aya salak, salak dileg-leg, aya jeruk, jeruk dileg-leg, aya oncom, oncom dileg-leg. Eh, segala rupa dileg-leg. Atuh ieu mah panca korek korosia jeung aing adik kakak. Ya Allah ya Rabb. Can wau ka Allah, roh waukeun ka Allah, riyadhohan, capek mujahadahan perangan, ajar nafsu riyadhoh. Kok ieu hese amat perang jeung nafsu mujahadah. Mulai set gerak. Hese kudu boga guru besi salah riyadhohna. Sebab lamun guru salah riadoh ke kepanuragan, kemudian dahar diatur, nginum diatur, barang balik hayang boga tamu ngagebregeun tangkal balingbing. Lamun etang ke daunan uragag 50 poe eta tamu aya 50, maksudna hayang dibere amplop tolol. Naon bedana jeung Haji Pendi? Tuh salah riadoh, salah riadoh. Lepas gitu lillahi ta'ala ka Allah. Mulai geus urang warah gerak nafsu teh melalui thariqah, jalan pintas ka Allah, khusus jalan khusus ke Allah. Mulai sesuai jeung aturan guruna, peuting hudang salat, zikir, berang gitu keneh, sehingga dibere cara-cara nariadoh, mujahadah jeung tafakur. Sebulan, 2 bulan, 3 bulan, setahun, ner-neran kuari caang hatena, lengkah-lengkahna menuju Allah. Anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini ma'rifataka wa mahabbatak. Eueuh nu dipake kahayang ku abdi hiji be, abdi mah hayang ka Gusti. Jol aya gubernur datang ndek aya jalinan jeung nyana. Cek nyana, Gusti, abdi mah teu jauh ke nu kos kitu Gusti, abdi mah deuk ka Gusti bae kecuali duit dah Gusti. Tah eta teh tololna tah, eta tololna tah kos kitu tah. Henteu, eta mah Habib. Hiji bae ka Allah Gusti. Jol deui nu sugih datang ka nyana, nyanggakeun Gusti, urusan deket pemeureun nyana teh erek jeung abdi ka mana segala rupa meureun hayang apaleun, tapi Gusti abdi mah biasakeun be Gusti, da maksud teh ka abdi erek ka Gusti. Datanglah segala rupa macam-macam dicoba ku Allah, bener henteu sia deuk ka aingna, torojol ieu, torojol itu, torojol ieu, torojol itu. Lamun urang geus ka Allah istiqomah, fastaqim kama umirta, al istiqomatu khairun min alfi karamah. Abdi mah ka Gusti bae kakarak sia, anta abidi, anta habibi, anta wali. Masya Allah, Masya Allah. Ya habibi ya Muhammad, ya habibi tuginem, ya habibi. Jorekan ya habibi ya Muhammad bagus, ya habibi ya tuginem teu bagus. Nah, cak Allah sia jadi habib aing, anta habibi, anta wali. Dibere ku urang tanda kewalian ku Gusti Allah, tanda kehabibanana, tanda kewalianana, karomah. Mana istiqomah dina ibadah bari dibere lazat, sewaktu-waktu dibere ku Gusti Allah pandangan-pandangan batin, sewaktu-waktu dibere ku Gusti Allah dedengian-dedengian batin, sewaktu-waktu ku Gusti Allah dibere asa di mana ieu teh, sewaktu-waktu nyera keluar tina alam kasat mata ke alam cahaya. Gusti abdi teh lain eta maksud teh, ka Gusti we hungkul. Heueuh, cek Gusti, ngan sia tanda bahwa sia wali aing, tanda sia kekasih aing, tetep aing bakal mere ka sia. Aing nyaho sia nama embung dibere eta, tapi tetep bae aing mere ka sia. Mulai jelema kanyana cintaeun bari marenta berkah kajeun ku kumaha ge. Minta cai dibarere bae ku Haji Pede. Wow, nih air nih. Wah, tuh. Wah, nu nyeri huntu kambuh. Nu nyeri beuteung paeh. Aduh, teu bisa dituturkeun wali mah. Lantaran nyana mah geus teu kudu ngadoa deui, di jero hatena geus Allah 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 Allah. Geus bae hese nyaritakeunana urang dunia kewalian mah. Naon sebab? Sebabnya na geus riyadhah, sebabnya na geus mujahadah, sebabnya na geus muhasabah, sebabnya na geus tafakur, bari eta teh terus-terusan datang ka maot. Lain haju ditinggalkeun aing geus jadi wali ieu, kuari mah geusan, lain kitu, terus-terusan. Maka wa ulanyana ka Allah zahirna rapih amat sesuai jeung Fathul Muin, batinna bagus amat lantaran kadeuleunangan ka Allah doang. Ngariung teu dibere berkat tilok marah, silaturahmi teu dibere berkat tilok marah. Ai si eta mah waduh hese ngapingna urang. Beda bae nu ieu mah cauna gede, nu nyana mah leutik, masyaallah ngomong teu eureun-eureun. Sial jasatan diberi mumi. Ieu mah gede aing mah leutik goblok ya tolol. Sakitu ge dibere, beda doang beda. Ngomong bae, manehna mah tolol bin goblok. Tuh, tuh ajar cak nya kumaha sih? Rapilah kuari zohiron wa batinan. Saha bae kuari nu bersanding nyen nyana ngarasa tenang, ngarasa aman. Nu sugih deket jeung nyana aman sebab teu pernah diusik kasugihanana. Nyana mah teu pernah menta kecuali nu sugihna ngahidmat. Babarengan jeung pemerintah-pemerintah ge henteu pernah terusik lantaran nyana-nyana urang-urang urusan nyana bersanding jeung urang jeung nyana eta mah hayang kaiyuhan doang urusan nyana ke pemerintahan urusan nyana. Budak letik jeung nyana mah ngarasa tentrem sebab terasa ternaungi. Pemuda-pemudi ngarasa tentrem jeung nyana mah terasa asa dinaungi. Kolot kabehan ge dek nini-nini dek aki-aki sebab nyana teu wilah-wilah jeung budak jeung aki-aki jeung nini-nini jeung nu sugih jeung nu susah pamarentah rakyat akur bae sebab dirina geus ka Allah. Mantak dipake karindu aju nyana na embung. Nyana nama embung hayang lumpat bae. Ketika nyana lumpat aya jelema dek minta tulung ka nyana, minta doa nyana lumpat ku Allah ditegor siang geus embung kitu nulungan jelema pan sia teh wali aing. Kajen teuing capek keukeuh bae asa diparentah ku Allah. Deuk kumaha coba yeuh? Geus kos kitulah dirina asa dikendalikeun ku Allah. Kitulah para wali Allah. Nah, pamangkana yarju saha jelema nu berharap kapanggih jeung pangeranana di dunia keneh, lain di akhirat. Sorga di dunia keneh geus karasa. Nu mantak sorga kabagi tilu engke bakalna. Aya sorga mawa dunia, aya sorga naim kalazatan batin, aya sorga sorga aya mawa aya naim ngeunaheun engke bakal dicaritakeun di akhir. Engke bakal dicaritakeun di dieu ku Tuhan Syekh Abdul Qadir. Di dunia kene urang geus ngarasakeun sorga. Wali Allah mah sorangan bae asa di sorga. Mata kaji pendi sok merenung bae sorangan. Dan merenung sorangan. Hutang hitung nya ge. Hutang kabayar encan ya. Falyamal amalan sholiha, maka beramallah kalawan amal nu soleh. Soleh teh nu bagus, bagus teh zahiron wa batinan. Zahirna bersyariat, batinna berthariqah, bakal kumpul dikawinkeun syariat jeung thariqah berhakikat. Salat datang ke salat hakikat, wudu datang ke wudu hakikat, segala rupa berhakikat, berhakikat, berhakikat. Masya Allah. Wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Ulah sok ngahiji-hijikeun ibadah ka Allah jeung nu sejen. Musyrik pan ieu mah ibadah. Ibadah sih musyrikan ria, ria teh syirkul asghar. Mantak wala yusyrik bi ibadati rabbi, ulah sok mangamusyrikeun ibadah ka pangeran ka hiji jelema. Masa ibadah si musyrik? Ai musyrik mah lain ibadah ka pangeran, eta mah musyrik asli. Munafik ieu mah musyrik di jero ibadah, ulah ria. Ulah yang ka alam ku sasa, sebab jelema yang ka alam ku makhluk lain ku Allah, berarti musyrik syirkul asghar. Masya Allah. Tah nu mantak hayang kapanggih jeung Allah di dunia sok beramal soleh zahiron wa batinan, ulah sok ngahiji-hijikeun ibadah salian ti Allah, bakal kapanggih urang dicicingkeun di Jannatun Naim di dunia keneh. Nah, iya iya ahli tasawuf melalui metode thoriqoh spesifik supaya urang nganyahokeun alam nu eta make cara. Seluruh thoriqoh beda ngaran akur maksud. Qadiriyah, Naqsabandiyah, Qadiriyah wa Naqsabandiyah, Tijaniyah, Utsmaniyah, kemudian atuh kadituna Syafi'iyah, kemudian kadituna berbagai bagai thoriqoh. Du aya di Indonesia bae aya 24 thoriqoh di Indonesia. Nah, ieu teh aja nganyahokeun alam eta. Lamun endek atuh oh masalah. Siap. Dek hayang nganyahokeun alam eta, los. Hiji ulah kawin. Halo, ping ping. Aduh. Sebab urang keur aya di luhur eta poho. Poho asa di mana? Tah. Kedua, ulah hayang boga perusahaan, ulah hayang boga sawah, ulah hayang boga pabrik, ulah hayang. Pan cenah kitu amat. Tuh siapa wajar ge ada juga nanyakeun kitu amat bae. Berarti moal nya teh. Moal. Hese. Hese. Tapi lamun ku Allah dibere bisa mah babari. Da baca urusan urusan Allah babari. Ngan cara-carana doang urang mun nyaritakeun metodena betapa hese. Jadi lain lalakon urang. Anu boga HP, oh jauh. Jauh jelema hayang ka Allah boga HP, beuh kahalangan ku HP 3G. Kahalangan. Hese tuh teu meunang aya hubungan-hubungan jeung makhluk. Ieu, matak cak di dieu awas. Wal muradu minar ruhil qudsi nu tadi. Nu dikarepkeun tina ruhil qudsi al insanul haqiqiyu, manusia bangsa hakiki asli da urang eta. Asli da urang eta ruhil qudsi itu ruh. Jadi ieu mah lalagaan. Awak nu ieu mah lalagaan nu mantak lamun urang geus cinta jasa ka Allah, ieu mah teu kudu diurusan. Lalagaan ieu mah. Sakikieu dan mantak lamun urang terlalu ngurusan awak, ieu cilaka. Dahar jang awak, nginum jang awak, imah jang awak, kendaraan jang awak, awewe jang awak. Naon deui? Hayo sebutan heula Gusti atuh. Ayo jang awak kabeh kan. Mobil jang awak, naon deui? Karung jang awak. Ayo. Jang awak kabeh. Roh teu pernah diurusan. Terus teu pernah diurusan. Nah, ai sedengkeun Ruhil Qudsi teh al insanul haqiqi, manusia asli nama eta. Gimana lagaan? Mantak ieu mah paeh gotong kubur, kuburanana mungkin di buaya, mungkin di maung, mungkin di macan, mungkin bae di orai, mungkin bae di laut, mungkin di sumur, mungkin cara di padang blus, mungkin atau normal biasa. Ah, itu sama sapira lalagaan. Nu asli nama ieu kan. Wali ditanya, "Mama, lamun mama maot engke dikuburna di mana?" Susurian nya. Kudaon mikiran kuburan mama. Henteu supaya kami babari bae, mama mah mun maot. Geus bae mama mah langsung dek dibungkus dek henteu kumaha sararia bae, dek disolateun dek henteu kumaha sararia bae. Eta mah urusan si anu hirup. Aju balangkeun bae mama mah geus kakali, balangkeun bae ka laut mama mah. Geus teu kudu dipikiran mama mah. Nya mah geus teu hayang, teu hayang. Soeharto bagus mempersiapkan kuburan. Ibu Tin mempersiapkan kuburan. Kuari di Karawang aya kuburan nu hargana 1 miliar. Anu kuburan hargana lamun muslimin mangun 350 juta. Geus disiap-siapkeun kuburan teh kelas-kelas. Kelas urang jang urang teh paeh geus disiap-siapkeun sakumaha properti, properti nu hirup, properti nu modar. Geus araraya kuari kuburan-kuburan. Geus disiap-siapkeun kuburan teh tah beusi hayang meuli los dari tukang Karawang. Wali mah lain gitu. Ih, sabodo. Urusan jeung awak. Mama kok gitu amat? Roh mama mah menghadap ka Rabbul Jalil. Kuari ge mama mah geus asa jeung Allah. Kuari ge mama mah geus aya ilallah, minallah, ilallah fillah, alallah. Deuk kumaha deui? Geus teu boga perasaan ku malah sapira awak. Sapira awak. Urang mah kuari awak teu meunang ka kotoran saeutik. Komo kaciduhan ku batur. Wet. Langsung masang. Asa boga cimande. Deh. Tamat bebejana mah gelut can orang. Can orang menang. Awak. Urang jadi urang teh matak Gusti ditanya kusaware hamba di hati masing-masing. Gusti naha Gusti teh ngadamel manusia teh beda-beda. Di samping beda-beda teh geuninganan aya nu putih, aya nu langsat, aya nu koneng, aya nu koneng biasa, koneng langsat, aya nu hideung hiji. Nomor kaduana ieu beungeut aya nu jore, aya nu kasep, aya nu jore jasa. Gusti kok bisa kos kitu? Cak Gusti aing deuk neuleuh kumaha syukuranana hamba aing ka aing. Sebab di dunia mangan sakedeung. Lamun eta dipermasalahkeun rugi amat sia cak Gusti Allah. Sakedeung aing neundeun sia di dunia. Nu 50, nu 6 tahun, 40, 70, 100, ah moal kebel kok dipermasalahkeun, nu bakal dikubur. Roh asli na sia mah cak Allah. Asli na sia roh. Tah mata kurang masih kadang urusan awak karena komo. Masya Allah make lipen lalaki. Oh dibubule, dibumule, dibumule. Ya Allah. Awak isuk pageto dikubur. Roh nu kudu diurusan teh geus wauh encan ka negeri aslina. Geus nyaho encan ka negeri aslina. Tah, ieu wal muradu minar ruhil qudsi al insanul haqiqi, manusia anu aslina eta alladzi udi'a fil lubil qalbi, anu dititipkeun fil lubil qalbi, dina lubil qalbi. Aya ieu ieu hate di jerona ya lub, di jero qalbu eta lah ruh. Anu ka ditu da mah moal anu nyaho, yasalunaka anir ruh kulir ruh min amri rabbi. Tuh nyaho. Urang geus teu meunang nyaho. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Maneh mah tuh hayang nyaho ilmu sia. Yo laut laju aya naon gitu, naon ngaran, cangkas atau siloar simeut simeut ka laut trek sukuna naik ka luhur. Tah ilmu sia mah sakumaha cai nu kabawa ku suku simeut sakitu. Mun urang dek ngarasula ka Allah, Masya Allah, sakitu ilmu sia mah kumaha. Titip ulah hayang nyaho ieu mah keur carita kieu, hayang nyaho keaslian Ruhil Qudsi, sebab eta adalah urang anu bangsa hakiki nu dititipkeun dina lubil kulbi. Urang hayang nyaho wa yazharu wujuduhu bitobat, ente geura tobat mah asli geura bakal kabagi. Mantak makom pertama adalah dina thariqah makom tobat. Tobat lah, tobat, tobatan mata, tobatan celi, tobatan irung, tobatan sungut, tobatan beteng, tobatan dubur, tobatan kubul, tobatan suku, tobatan lengan, kakarak syariat, imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Sok gerak lempengkeun mata sesuai jeung syariat, lempengkeun ceuli sesuai jeung syariat, lempengkeun irung sungut sesuai jeung syariat, lempengkeun beuteung sesuai jeung syariat, dubul kubur suku ke lempengkeun syariat. Naik warik golbu, mulai bagian batin. Sok kolbu gerak ieu teh deuk naon maksudna? Deuk hayang nyaho lubil golbi. Di sekitarna aya latifah, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhbar, latifatul nafas, latifatul qalb. Bersihan negara eta mun ente hayang nyaho kana lubil qalbi asli da urang eta. Asli da urang teh bisa buka lamah jeung Allah waktu urang di alam arwah. Allah nanya ka urang, "Alastu birabbikum?" Qalu, urang teh ngajawab, "Bala syahidna." Berarti urang ngobrol jeung Allah. Mantak naon kuari ge diasli ke deui urang ngobrol jeung Allah. Cara saha? Cara Kangjeng Nabi. Cara saha deui? Cara Khulafaur Rasyidin. Cara saha deui? Cara kutubul kutubul aulia. Mantak dina rahasia sholawat, man shalla alayya mi'ata marrah, saha jelema nu maca sholawat ka kaula 100 kali. Sholawatna ulah hese-hese, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi, bakal yarahu rabbah, bakal neuleuh ka pangeran. Eta sakitu doang cak Kanjeng Nabi nu ngomongna. Ente baca sholawat 100 kali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi yarahu rabbah. Lamun henteu yarahu rabbah, yarahu nabiyah, bakal neuleuteng neuleuh ku mata hate atawa ngimpi. Cara Imam Syafi'i, Imam Syafi'i mah ngimpi kapanggih jeung Allah. Ari si eta. Coba si eta tanyakan. Ngimpi na ngimpi naon? Ngimpi na. Nu kakula pernah bebeja ngimpi nyana naik kebo. Naik kebo ngeunah aju nanjak set. Aju nanjak nyana teu nyekelan ngaguling, bareng ngaguling, ngaguling terus kahandapeun kebo katincek hulu. Kan teh mah ngimpi joreja teh mah. Si eta eta. Pang-pang jore-jorena ngimpi teh mah. Heuh. Nyana jojoakan. Aduh, aduh. Aja pamajikan aya naon enggak? Waduh, ngimpi, mimpi apa? Waduh, nggak bagus dah. Eta kos gitu ngimpi. Ya Allah. Masya Allah. Sakapeung waktu bae deui nu ngimpi nyana bagus jasa kieu cenah ngimpi di kapal udara. Bu bagus dah mah. Heeh, maju. Masya Allah, tengah-tengah diragakeun. Oh bener lah si eta mah. Atuh rek bener kumaha atuh jelas nonton main bola sih. Sora naon ger heesna ge boro-boro babacaan, hees sorangan di hareupeun TV. Ye atuh pantes diangkat panglima setan ge. Tuh nya mah kabehan bukunya na doang. Nah ieu. Eta cek Kanjeng Nabi. Baca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi. Mantap kula begitu kapanggih jeung Habib Lutfi dibere sholawat eta. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin al-hadi an-nabi an-nabiyil al-ummi al-hadi wa ala alihi wasallam. Eta ti Habib Lutfi wirid ini. Cekula keur waktu dibere jah. Ya sholawat ya ieu sholawat sering kapanggih kok aing dibere kos kieu. Tapi kula mah lamun dibere kitu langsung tanggap teu sembarangan. Deui wala. Teu sembarangan masa Habib Lutfi mere sembarangan berarti ieu wahara ieu. Terus kukula sok dibaca dibaca baca baca geus mal dibere nyaho ka dituna. Tuh. Eta Habib Lutfi ge ka kula mere eta. Padahal entek dina sholawat aya kos kitu. Tah eta lamun teu ngimpi ka panggih jeung Allah, mata hate ningali ka Allah atawa ngimpi ka panggih jeung Kangjeng Nabi Allah, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah eta teh henteu sambarangan, horeng kudu ditobatan heula. Tobat syariat, kuari tobat dina tarekat. Berarti perjalanan tarekat menuju Allah tobatan lamun can bisa. Latifatul qalbina kumaha, latifatul ruhna kumaha, latifatul sirina kumaha, geus sesuai encan, encan tobatan ka Allah. Si ongko hayang tapi itu bener. Mulai urang, aduh beuki spesifik bae tak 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 tak. Berarti geus kaliwatan syariat. Nu tadi kan syariat mah, bari bagian batin. Ieu teh nek menempuh hakikat, hayang kalubil qalbi. Nu asli urang eta. Mun urang datang ka asli dunia deket. Dunia deket lah sagede peureum ge henteu. Sagede kieu ge henteu. Dunia teh deket. Ka Mekah salengkah, ka Banten salengkah, ka mana we salengkah deket. Sebab urang geus asli aya di asli lah. Ai asli urang Ruhil Qudsi, ai Ruhil Qudsi mukalama jeung Allah. Lamun urang mukalama jeung Allah, Allah geus nyerahkeun ka urang. Cek Allah, kun fayakun aing dibikeun ka sia. Pengen ngomong sompral jasa. Tapi di ilmu hakikat mah kos kitu. Mata kumaha nyana beja kun fayakun geus dibikeun. Ha, nyeun masjid di Banten, Syekh Maulana Hasanuddin, plek ngan sakadar ditepak doh. Syekh Mansur di Mekah hayang ka dieu naik sumur Zam-Zam, turun set timbullah di Cikaduheun. Haji Pendi turun ka sumur berbek berbek mun teu getulgan paeh. Ngaberbek mah. Ya Allah, hade teh gaya anak. Atuh mun eueuh anak dah, kuari tinggal ila ruhi. Kunaon eta? Deket. Si Abdul Muhi Pemijahan, set lewat napak sancang, set. Masya Allah karim. Ini kumaha? Urang carita zaman wali sanga, carita zaman para wali nu eta. Henteu kudu nu eta, horeng nu ayeuna ge aya. Kuari ge aya, kuari. Geus atuh, saha cenah kieu boleh bejaan. Jeung kieu nyaho. Cenah Habib Rozak bisa oge. Bisa Habib Rozak ge. Nya geus kikieuan beset deuk hiber. Eh per ngajongklok. Geus apa tuh jelas aya lah. Kajian gua mah ge aya pasti. Wuih pasti jasa aya. Nah, deket dunia teh deket. Masya Allah. Tinggal urang kabita mun nyaritakeun alam eta. Kabita lamun urang nyaritakeun karomah para wali. Haji urang kabita ku karomahna moal datang ka Allah. Janyana mah henteu. Nyana mah hayang ge ka Allah lain ku karomahna, urang mah resep ku karomahna. Moal beres. Mantak lamun eueuh anu nungtun moal datang-datang ka Allah. Ini mantak bahasa lagi usul ilallah. Datang ke Allah. Datang ke Allah teh. Apakah urang kudu naik pesawat lain? Naik Apollo lain? Apakah naik mobil? Henteu. Datang ke Allah mah urang di dieu bae ge, ya Allah mah aya. Henteu kudu ka Mekah ja Allah mah aya. Nu diibadahan ku urang di Mekah jeung di dieu akur. Tapi perasaan deket jeung jauhna urang tergantung urang. Datangkeun ka lubil qalbi. Atau melalui perjuangan. Perjuangan di medan laga perang. Dededededet. Sapoe 2 poe setahun 2 tahun selesai. Tapi perang melawan nafsu terus datang ka tutup umur. Hayang ka lubil qalbi, ruh kil qudsi, insanul haqiqi eta. Mantak dijieun bae metode thoriqoh ngaranna. Bacalah kurang Ihya, bacalah kurang Minhajul Abidin, bacalah kurang Hikam, bacalah kurang Mau'izatul Mukminin dan berbagai-bagai kitab-kitab eta mah caritaan-caritaan ahli tasawuf. Adapun praktekna tetep kabeh seluruh kitab tasawuf kudu boga guru disebut mursyid. Mantak di pasar Kemis aya bae Haji Mursyid. Geus bae ka dinya teh. Boga boga sakolanya di dinya. Ente sakola di dinya. Engke ge usul. Ka mana usulna? Kerupuk. Dagang kerupuk. Nah iya. Tuh ya, ya Allah ya Rabb. Wa yazharu wujuduhu bit taubat. Bisa. Aya ruhil qudsi ku carita tobat. Tobatna urang mah tobat syariat ge encan. Kobo engke tobat thoriqoh. Atau lain deui kan tobat thoriqoh. Melalui renungan-renungan, riyadhah, mujahadah, muhasabah, tafakur. Zikir. Wa talqin wa mulazamati kalimati la ilaha illallah bilisanihi awalan. Maka lisannya la la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ala kalimati la ilaha illallah bilisani fil jinan. Aya lisan qalbu. Aya mata ieu, aya mata qalbu. Aya ceuli ieu, aya ceuli qalbu. Aya lisan ieu, aya lisan qalbu. Urang mah la ilaha illallah lisan ieu, lisan qalbu nutup. Urang mah neuleuh make ieu, mata qalbu nutup supaya kabuka kumaha. Ieu mata hate. Sebab takbir jelema nu salat kadenge. Allahu Akbar, kosong takbir, kanyahoan. Salat kanyahoan kosong. Mantak jelema nu luhur ngamakmum salah teu ngamakmum salah. Allahu Akbar, kosong. Bungeun. Dah. Salat sorangan. Mantak besi haji pendi salat sorangan. Eta teh keur oah. Oah. Heuh, gitu jadi keur fana. Maksudna rusak, keur rusak. Karung henteu laku. Fana. Ya Allah. La ilaha illallah lazim gitu. Batak disebutna zikir jahar. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Urang lamun lambat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Abeh nyaho bae. Urang dek dicepetkeun katarik sorangan. Roh qalbu narik la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Eta teh teu guguru nu kos kitu kan. Ulah lamun aya nu zikir kos kitu teu guguru. Salah mah henteu kan teu guguru lain. Lamun lamat la ilaha illallah patahkeun hana. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi lamun lamun cepat la ilaha illallah, la ilaha illallah. Aturanana main bola ge make aturan. Atuh zikir ge sarua. Nah, engke kan itu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Naik lek eueuh nu eta moal bejaan ka ditu. Naik zikir nu eta tek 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 tek. Tuh. Nah, ieu mimiti ala kalimatil la ilaha illallah bilisan. Bilisani awalan lisan urang. Kuari bilisani fil jinan ba'da hayatil qalbi. Lamun encan hirup hate moal bisa. Lamun hate geus hirup kakarak bilisanihi fil jinan. Engke ge jalan peureum, peureum ngahanang teu puguh, eueuh nu kadenge nanaon. Hirup hate teh jeung Allah. Urang babarengan jeung bos bae ge betapa bangga. Urang ngarendeng jeung nu geulis bae ge betapa bangga dikerumuni orang banyak. Hey, Allahumma zawijni zaujatan. Itu ada satu kebanggaan kan. Wih, Masya Allah. Kita saya tak bos nu boga pabrik anu, pabrik anu, pabrik anu, beuh ratusan hektar, ribuan hektar. Aya satu kebanggaan. Atuh komo ieu jeung Allah nu bogana, nu nyiptakeun langit bumi jeung nyiptakeun urang. Betapa masa sih teu bangga? Teng eueuh nanaon. Ya karim. Hate hirup hina tusamihil mutasawwifah tiflal ma'ani. Dingaranan ku ahli tasawuf ruhil qudsi teh tiflal ma'ani, bocah makna. Kumaha tah disebut bocah mana? Urang neuleuh orok. Orok teh eueuh dosaan. Sakabeh jelema hayang nyekel orok. Lantaran resep eueuh dosaan. Komo orokna ieu bangun pikasepen pigeuliseun. Rapi ku eueuh dosaan jelema iba kabeh ka orok nyekel. Nah, ini anak siapa? Ini anak siapa? Bapana nu tolol. Pugu anaknya anak. Anak siapa? Anak siapa? Atuh, tuh tolol bapana. Ih, tolol dua. Anaknya gak tahu, gak tahu dia. Nah, ieu orok ya. Carita orok jelema iba kabeh ka orok. Lamun orok terlantar pasti kabeh ge ngais. Lamun aya orok di jalan saha bae ge pasti teu kafir teu mukmin tek ngais kabeh jelema ka orok mah. Jelema ngalahirkeun padahal hasil zina dibebicin ka sawah dicokot ku saha bae ge orok mah. Saha bae. Budak leutik lamun manggihan orok bebeja pasti kakak kana aya orok. Eueuh bae anu anu henteu iba ka orok mah. Sebab naon? Eueuh dosaan. Ketika awak urang eueuh dosaan kabeh mengkerumuni urang. Kabeh jawarana hayang, kiaina hayang, santrina hayang, pengusahana hayang. Komo atuh nu hayang berkat mah. Waduh, geus pahara jasa. Yeuh, temu. Lain mega-mega deui eta mah. Kabeh mengkerumuni. Tuh, sebab kabeh merasa iba, merasa hayang deket sakumaha orok disebut tiflal ma'ani. Ketika seseorang geus menjadi tiflal ma'ani, naon bedana jeung budak? Budak mah teu boga dosa, boro anak asli, sangkilang hasil zina kabeh iba, kabeh nyaah, kabeh deudeuh, eueuh nu embung jelema dibere orok. Lamun aya orok terlantar cokot ku urang, kajeun teuing sasaha ge. Kajeun teuing di mana bae, cokot bae ku urang. Sebabnya na teh eueuh dosaan. Ketika urang geus datang kana ruhil qudsi nu aya dina lubil qalbi, jelema kabeh deudeuh jeung nyaah. Kabeh. Ketika aya nu ngomongkeun lainnya nu salah, rasa hasudna nu aya. Batur ngomongkeun, batur benci, lain naon hate leutik mah henteu ngan rasa hasudna doang nu aya. Geus kitu bae diciptakeun ku ahli tasawuf. Dibere nyaho urang ulah kaget ketika urang teh jadi kekasih Allah, jelema raresep. Ketika aya jelema-jelema nu teu resep benci ngomongkeun, hate leutik mah henteu ngan hasudna nu aya. Atuh geus dinyatakeun mantak nyaho, itu hasud, itu hasud, itu hasud, atuh nyaho. Gitulah lubil bani. Prosesna anu hese sehingga urang kudu ke hayang jadi tiflul manis, sebab nyana mah ku sebab euweuh dosa ka saha bae bagus. Lamun aya jelema, lamun lain ke makom ngaji nyaritakeun dosa-dosa ya mah teu situ mah bagus, nu di deuleu bagus na bae. Mun aya jelema jawara, nu di deuleuna bagus dan teu neuleu jorena. Mun aya pengusaha, nu di deuleu bagus dan teu neuleu jorena. Lamun aya jelema tukang mabok, nu di deuleu bagus na bae, mabokna teh di deuleu. Mun aya jelema tukang zina, nu di deuleu bagus na bae. Misalnya nyana pernah di pengajian, misalnya nyana pernah sholat lebaran atau nyana silaturahmi, nu di deuleu eta na bae. Adapun zina teh di deuleu, mabokna teh di deuleu. Jadi nyana mah selalu nu di deuleu bagus na bae, euweuh teu pernah neuleuh ka nu gorengna. Nu matak jelema kabeh deukeut, ngan engke aya khawatir jeung sieun. Hebah ngaranna. Jelema setiap deukeut ka Allah eta teh dibere hebah jelema, padahal kabeh cinta. Kos itulah tiflul mani eta teh prosesna. Tobat heula, tobatan zahir ge saseleh, tobatan zahir ge saseleh. Per detik kudu tobat bae urang, berlempang ge tobat bae urang. Lamun neuleuh awewe, astagfirullah, geulis amat sih, di mana imahna sih, nomor HP na sabaraha sih, atau mah panglima. Panglima tak dek bersihan awak supaya jadi tiflul ma'ani teh prosesnya Masya Allah karim. Nah, iyalah, mun urang kaya nyaho kana keaslianana, moal nyaho nu aya di daerah anu, nyaho nu aya di negara anu leutik. Sebab lawan bisa hihibrat hihibrat teh lain awakna, rasa-rasa eta teh lantaran baheula ditanya ku Allah, alastu birabbikum, qalu bala. Berarti nyana mukalamah jeung Allah. Asli da urang urang maca Quran, urang mukalamah jeung Allah. Kunaon henteu rasa mukalamah jeung Allah? Lantaran kahijab. Urang salat teh pan eta teh munajat, munajat teh bibisikan, urang teh keur ngobrol jeung Allah. Nu mantak teu meunang aya bahasa-bahasa luar eta, teu meunang dahar, sebab eta mah urusanana urusan lain jeung Allah. Dahar teu meunang, gerak kudu asli bae, sebab urang keur ka Allah, tapi teu rasa jeung Allah, hijabna. Ketika urang geus eueuh hijab atuh karasa salat teh keur ngobrol jeung Allah. Allahu akbar, insyaallah ngeunaheun jasa. Mentak kadang-kadang salat maghrib sarakaat ku ngeunah-ngeunah, maksudnya di koser sarakaat. Iya, keur carita urang ngaji hiburan, hiburan supaya nyaho, oh, aslina urang mah ita, aslina urang mah. Jadi urang teh kuari kikiran teh urang kabawa ku lain asli. Ketika urang kabawa ku lain asli atau tempat urang ge moal asli. Tempat asli urang makan sorga. Ketika urang henteu asli atau lain asli, tempat urang ke mana? Eh, eta tinggal gitu bae. Kok make terlena atuh urang ye ku kaayaan hirup nu lain asli ye? Atuh sabodo sia nafsu. Dok arahan geura, arahan geura nya. Nah, iyalah, samihil mutasawwif ma'ani li'annahu wa.